Bismillahirrahmanirrahim. An Ummi Salamah radhiyallahu anha. Riwayatkeun ingsun saking Ummi Salamah gandiler bendu safallahu anha saking Ummi Salamah. Annaha insatuhuna Ummi Salamah kanat. Iku ana ya Ummi Salamah talbasu iku nganggo ya Ummi Salamah awdahan. Ing pirang-pirang perhiasan min zahabin kang tetep saking emas. Qalat maka ngucap ya Ummi Salamah ya Rasulullah, Kanjeng Rasulullah akan zunwa anda tah iku simpenan utawi ya Allah. Wa ngucap ya Kanjeng Rasulullah, idza adaiti zakatahu falaysa bikanzin. Tatkala nekani sira wadon ing zakat ya Allah maka warana ya Allah ikut tetap kalawan simpenan. Rawahu Abu Dawud wis ngariwayatkeun hadis sapa Imam Abu Dawud wa Daruqutni lan Imam Daruqutni wa sahahahu Hakim lan wis mahakeun hadis sapa Hakim Imam Hakim. Al-ma'na al-ijmali utai kilaiki kumana kang bangsa ijmal abah syari ngawanangkeun sapa syari linisai kada pirang-pirang wadon atahalliya bizahabi wal fiddah ing gawe papas kalawan emas lan perak. Kama warada fil hadis barang kang tumekaya main dalam hadis annahu satuhune Kanjeng Nabi alaihi salam akhadha iku nganggo iku ngalep ya Kanjeng Nabi hari orang ing sutra ja'alahu bi yaminihi maka nadakan ya Kanjeng Nabi wing hari ing dalam tengene Kanjeng Nabi wajahaban laning mas baja'alahu bisimali agar nadakan ya Kanjeng Nabi wing dahab ing dalam kiwa Kanjeng Nabi. Satu ketika Kanjeng Nabi nyeka sutra ku Kanjeng Nabi kabdi belah katuhukeun kemudian nyeka emas ku Kanjeng Nabi di kabelah kencakeun. Sumagala kari-kari ngucap ya Kanjeng Nabi ila badinna hadza ini haramun ala zukuri ummati satuhna ikilaiki harir lan zahab iku kang haram ing atas pirang-pirang melanang umat ingsun iluntur iku kang halal inasiha kada pirang-pirang wadone ummati warima paronjang-ronjang hayang make harir maju jadi kebanggaan eta batik harir batik sutra anu dipake ku paharto jeung keluarga eta teh hijina 150 juta hijina 150 juta. Santri datang ke Pak mal boga 100 khusus di Pekalongan. Ya Allah ya Rabbi, Masya Allah. Tanu kuari dipakai ku SBA. Itu lain bantrak-bantrak ini. Dipakai ku para menteri teh eta teh hargana 50 juta kalur eta baju pantas dipakai mahal ge lantaran eta lamun dipakai salat khusyuk jasa khusyuk lamun dipakai salat teh khusyuk leng jadi mulai ti takbir teh inget ka korupsi bae. Orang lamun nyaritakeun pakaian pohara batur mah urang mah kuari make pakaian make tamer 2 juta 1,5 juta sapang hebat mah tu batu mah batik 150 juta 170 juta 50 juta dan nu make bangsa 20 juta teh embungeun Masya Allah. Tekan lain lalagaan eta. Komo raja tuh. Cacak-cacak urang bege. Urang
nuturkeun hawa nafsu mah tuh kitu bae terus sayang hebatan. Ya Allah, ya Rabbi mantap lamun teu nasauk moal bareres. Karena ini nasauk balain gitu. Ketika orang dek make baju awak Aisyah ieu make baju bagus, mahal. Saimbang teu sia jeung darajat sia. Nasauk begitu kan. Bari ngaca. Golak-gilek di harapan kaca. Pantes ente potongan aing make jas. Buk panjang, kumis panjang. Aju make jas. Aju cincin gelelede. Mikirnya nage aing mah lain kos jelema ya. Ya Allah, awak, yes ya make baju bagus, make batik, PNS lain, menteri lain, bupati lain, RTG lain, baju kusia dipakainya mahal, ya batik, aku henteu si jeung derajat sia. Lamun teh masih yang menang ridho Allah pantes meren mun make baju nu bagus. Sebab sia teh geus minjum lati ahli surga. Tapi lamun sia teh dipikari ridho ku Allah teu boga darajat munggu Allah. Atuh sia ye ngamumule awak ku pohara-pohara teuing padahal beuleumeun. Kan gitu tah. Eta saub kitu. Dibulak-dibalik. Waduh, telayak atau makan nu bagus, gantungkeun. Makan nu jore, nu jore lah. Ake awak. Siapan ngorakene. Kan makan nu jore teh kan ku batur teu pantes leuwih-leuwih kan sia hayang kawin deui. Sia teh kapan diperhatikeun ku para jahe-jahe. Ieu sia kumaha? Lamun aya awewe haji teresepeun ka sia. Lu bener atuh siapan ngorakene. Buka baju gantung ke. Make deui nu bagus. Awak. Sia make nu bagus we tolol amat. Nanaonan sia. Sia teh hayang dimuliakeun ku makhluk kan berarti. Hayang dihebatkeun ku makhluk, hayang kapandang ku makhluk. Ayah yang dipandang ku makhluk mangke di akhirat ku Gusti Allah kapan sia titah neangan nu ku sia hayang kalem baheula. Cak Allah sia hayang dia make baju hayang kalem ku si anu teangan si anu. Sia teh hayang katangen ku batur, teangan batur. Anu ku sia dimaksud hayang ngeuleukeun sia, cak Allah teangan ku ari. Hayo, balik we teangan ku sia. Ih, sieun atuh gantungkeun. Make deui nu jore. Awak. Siapa ngorakene? Asana kebal-kebal sataranjang ya budak. Dibulak dibalik ku urang. Salengkah-salengkahna supaya aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Ketika urang dek salat, tanya awak urang awak ari sia keur naon ya nangtung di mana di masjid nanaonan mana nangtung di dieu dek salat kita ku saha ya salat kita ku Allah ari Allah naneulekeun lain neulekeun deui Allah Maha Qadim deuleuh ge Qadim aju sia hayang di alemna ku saha ku Allah ai hayang di alam ku Allah emang kudu make batik nu bagus nyaonya bolak-balik Allah mah nitage nutupan aurat nu rapi pakaian teh pinuh ku adab cek sara daon hartina urang salat ungkug-ungkugan ai ujung-ujungna Allah teu narima kana salat urang naon hartina urang ibadah
hari ujung-ujung kurang ibadah orang teu ditarima ku Allah rugi ka bina-bina balik deui bolak-balik tasawuf mah kos kitu ngaranna ngaji diri make nu bagus takur jeung martabat jeung darajat urang munggu Allah make nu jore urang asa ngora keneh ujung-ujungna kos abi brozak kos gitu disebut jelema jajin disebut jin jajelema berarti nya nama bainal jin wal jelema momonon aduh Gusti Allahu akbar sok supaya jadi jelema beneran orang indallah hayang galem ku manusia mah moal kebal hayang katangan ku jelema moal kebal urang bakal ninggalkeun ku urang hayang ka alam si eta hayang alam urang bakal ditinggalkeun ani gadi itu sutra cekal tendang belah katuhuk mas cekal tendang belah kenca cekang yang nabi inna hadza ini haramun ala dzukuri ummati illun li inasiha ye sutra jeung emas haram kalalaki umat kaula halal ka para kaum hawa masyaallah Muqtada hadza lan utawi peterapane ikil hadis iku ana zakat la tajibu. Satuhuna zakat iku wajib zakat ala nisa'i. Iya tasatu yang bilang wadan puhulihinna ing dalam papasan nisa wa bihi lan kalawan la tajibu wala jumhur mujazaba jumhur wa ayyiduhu lan muatan hu ing adamu wujudiz zakat apa ketawi salat wa jiryanul amal lan lumakun amal biadami ahli zakat minuna kalawan orang nana dan alam zakat saking nisa ila dzalika ing atas mangkono huli ugala bani palan mutasabun nama bani apa wujud zakat huli kalawan wajib zakat dalam babas wa manahu wa mana wujud zakat iku idza balagat nisaban tatkala tumeka ya huli ing nisab hamlan lil mutlaq ala al muqayyad kena dan mahmulkan kena dan tanggungkan dan mamukan gaduh mutlak alal muqayyad wa khiyan bi hadis tahdid lan kena ngarep kalawan bilang-bilang hadis tahdid wal wa'id tahdid memedeni wal wa'id lan ngancam walam tasbut indal istilah hadis tahdid wal wa'id walam tasbut indal juhur lan ada tetap indal mengujumhur surat hadis wa'id atau suatu yang bilang hadis wa'id at-tahlil lahu wallahu a'lam bissawab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji atas Allah Rabbil alamin. Ala kulli hal ana sakaba tingkah Allahi ja'ala darajati anu ngajadikeun Allah kana sakaba pangkat ibwan lil abidina jajagaan karaksaan kajelema nu ibadah kabeh wal qurbati lil arifin jeung sebagai kurbat dumadehes lil arifina ka para arifin kabeh pangkat-pangkat jelema beda-beda aya asin aya taqiyin aya abidin aya arifin luhurna nabiyyin mursalin jadi hiji-hijina jelema beda-beda darajatna mendak beda karesep beda kahayang karesepna aya nu salat bae aya nu maca Quran bae aya nu maca sholawat bae jadi karesep dalam rangka meraih ridho Allah pangkat indallah ieu adalah beda-beda jadi kanyahokeun kudu hina masing-masing anu nyaho
aya anu secara umum baik, aya anu ditata ibadah ka Allah sakumaha penataan derajat dunia. Ini mimiti pendidikan sekolah SD, SMP, SMA, daftar jadi PNS dana udah nyogok nate sebarang gara bara tuh aya nu 30 nu 50 macam-macam nekan neraka mah dibelaan tuh pendidikan naik. Ayo modal polisi abri miti daftar terima pendidikan tek waris jadi tamtama yang ningkatkan itu derajatna pendidikan deui bayang ke manehanana meraih kapten terus kebelah itu terus jadi gitu abri jadi jenderal kolonel dan sebagainya eta teh menang nata. Nah pangkat menurut Allah ge sarua ditata ku urang aya anu masantren ge campur bari sakola sekedar jang mengenal Allah di bibir doang. Moal datang ka hate moal tuh bangsa pendidikan yayasan santen mudirun eta mah kos kitu mangan di bibir doang. Naik salap santen ngaji amil jurumiyah biasanya datang ke 15 tahun mah macat riat takrib menang curat-coret bisa mayang mengenal Allah rada kabelah jero rada kabelah jero mun wahama mun teu kena hama mun teu kena hama mun kena hama kena hileut atuh sarua bae aya anu geus beres masantren ditata melalui pendidikan khusus dek ninggalkeun ilmu tidak ditinggalkeun satungtung make ilmu bae ibadah moal mantep ditinggalkeun ilmu supaya orang boga rasa urang mun make ilmu bae atau di syariat bae ilmu hukum ditinggalkeun eta kun urang mah berabe eta kos itu berabe lo nuntun itu berabe dek make adab ditata ibadah teh jadi endek nunggalkeun Allah dina pagawean nunggalkeun Allah dina asma nunggalkeun Allah dina sifat engke bakal kaharti tunggalna Allah dina zat tinggalkeun ilmu lamun make ilmu bae mah urang eta teh cara budak leutik wujud gidambako mughalafatan lil hawadisi tong treng ilmu eta ilmu eta lik ninggalkeun ilmu eta pindah kana rasa eta ditinggalkeun da ku urang nyaritakeun wujudna ilmu didalilan ku urang ayana wujud make dalil nakli make dalil kiasi hujah burhan eta teh mah ilmu ngaranna ditinggalkeun make kos kitu bae mah teh ibadah TK teh mah kos kitu nah ikan dik ninggalkeun eta kan kudu aya guru nah ieu kitab ieu teh ya dik mengarah kana ninggalkeun ilmu mantak kita tadi al ulama warasatul anbiya bil ilmi wa yuhibbuhum alus sama wa yastaghfirulahumul hitan itu supaya bener-bener ditata heula ilmuna kena jadi ulama
abesieun sebab jelema sieun ka seuneu lumpat tina seuneu jelema lamun sieun kana maung lumpat tina maung jelema lamun sieun kana anjing lumpat tina anjing jelema lamun sieun ka Allah lumpat tina dunia sebab dunia teh cak Kangjeng Nabi zahirna halawah wa batinna non pahit sumun qatil dunia teh zahirna halawah batinna sumun qatil racun anu mematikan geus jauh ta urang ti Kangjeng Nabi geus jauh ta urang ti Kangjeng Nabi urang sieun ka sapi banteng galak lumpat sieun ka maung lumpat wari urang sieun ka Allah endahan bobogohan jeung dunia berarti kan ieu teh ninggalkeun dunia teh hese jasad mana mah urang wiridan salat di hayang dunia lumantak loba tahajud ge maksudna mah dunia urang mah nanaon ge dunia bae ieu lumantak beralih ge ye di pondok pesantren salaf ka pondok yayasan ieu teh maksudna dunia lumpat kaler kidul wetan kulon ge lah cak ahli mantek mah dunia sia kaden teh indek lumpat ka kaler ka kidul kaler teh lah ulah loba omong cablak-cablak amat sungut dunia sia loba omong ye cenah sia marah ini balik-balik sia dari itu ipana jukos kita ini kitu bae dunia kajahoan bae geus kajahoan kajen kumaha ge dilompat ka mana dunia bae nah satungtung dunia berarti nyana teh nyamperkeun seuneu nyamperkeun neraka jelema lamun bobogohan jeung dunia neangan dunia berarti neangan neraka da cenah kiai ulah sok ngomong kitu jah kiai ge beuki ka dunia teh sia mah ka aing kitu bae sih wal beres nyaho seuneu bakal ngahuru lumpat nyaho dunia bakal dilakakeun teu rek lumpat urang mah teu nyaho berarti lain ulama anu dedeketan jeung dunia nu warasatul anbiya mah sebab ulama anu warasatul anbiya mah anu indama yakhshallaha min ibadihil ulama nu sieun kuari pinter jasa hadisna pinter jasa Quran jeung tafsirna tapi teu sieun ka Allah lain ulama teh bagus kitu mah bajingan belon mah handapkeun bajingan luhuran ti belon bajingan makan geus parah lain cakula cak Tuan Syekh Abdul Qadir ikir nerjemahkeun bahasa Tuan Syekh Abdul Qadir ai sakadar loba ilmuna bari teu sieun kana dunia mah tah lain ulama nu kos kitu mah bajingan anu sieun ka Allah ulama nu sieun ka Allah teh ulama nu anti dunia mantap teu layak ieu diaji ku urang teu layak ieu kitab ieu teu layak diaji ku bangsa jelema-jelema anu sok di partai teu layak cak ku doli kumaha di NU sarua pun sia masuk gajun ka NU bae teu sarua ieu wallahi mantap teu wajar ngaji kitab ieu teh teu wajar bangsa urang mah ieu dek dikodok kajerokan orang lamun ngodok mah aya bae anu ngageriwel teu sama haji bae kan asal bab ngodok begitu dikodok begitu lain lalagaan ya orang nonton ya orang nonton ahli-ahli Allah maca kitab ieu orang nonton urang naonan urang nyaritakeun ulama bae tadi pasti setiap ulama berarti jama tina alim teh manit tasofa bil ilmi aya ilmuwan kesipatan ku ilmu kuloba jadi ulama nah ieu teh ya loba kanyaho geus lamun loba kanyaho loba ka sieun urang urusan dahareun bae nyaho ieu teh aya racunan ulah nyaho ieu teh aya kitu pengawet teh naon ngaranna formalin lain formalin mah pengawet mait siapa teh apa gue eta keneh berarti kurang ilmu teh sia karek digetak sakitu bae geus sieun tah ieu teh ya loba ilmu loba kanyaho
naon sababna nu boga pabrik mie embungeun ngadahar mie. Nu boga pabrik mie teu daekeun ngadahar mie. Nu boga pabrik micin sasa embungeun ngadahar sasa. Lillahi ta'ala beneran ieu mah. Tanyakeun. Nu boga pabrik sasa embungeun nya mah buat taga dititahan ge mung nyana nu nyieun pabrik, nyana nu embung. Nu boga pabrik mie embungeun ngadahar mie. Wajan kumaha ge sebab nyana nyaho. Ramuan-ramuan mie teh ya eta teh anu ngundang penyakit. Ngundang penyakit. Jadi lamun urang sering ngadahar mie eta teh penyakit-penyakit diondang. Ulah kaget. Lamun kaya emah ulah kaget, darah tinggi ulah kaget, ginjal ulah kaget dan lain sebagainya. Mie teh lain alagaan. Embungeun lo boga pabrik mie. Nah, kulantaran nu boga pabrik mie mah nyahoeun eta teh itu naon ngaranna ramuan-ramuanna nyana embung ku ilmuna. Lamun nyana daek berarti bunuh diri. Kulantaran ieu abi berojak mah teu nyahoeun. Terus teu nyaho teh kurang ilmu. Kurang ilmu nyaho-nyaho huntu bae murag. Tuh kan. Teu nyaho, urang teu nyaho mah kosit. Anu boga pabrik rokok, embungeun ngarokok. Embungeun ngarokok. Embungeun, nu mantak karyawan aya karyawan nanya, "Pak, nah, ini pabrik punya Bapak?" "Iya." "Terus kenapa Bapak enggak merokok?" "Enggak apa-apa," cek dia teh. "Enggak apa-apa." "Enggak, saya mau tanya aja, Bapak ini kenapa enggak merokok?" "Enggak apa-apa. Kan di situ saya udah kasih merek," cek dia teh. Kasih merek, bahkan pakai naon kita tengkorak segala. Ya pakai tengkorak. Takut kurang puas pakai tengkorak. Geus bari ngamerekan, mengundang penyakit kanker dan lain sebagainya. Kemudian aya tengkorakan. Itu, nyana ditanya deui ku karyawan, "Bapak kenapa?" "Oh, karena saya kan bisa baca." Lalu itu yang ngerokok yang diperbolehkan yang merokok siapa? Yang diperbolehkan merokok itu yang nggak bisa baca itu. Jadi yang nggak bisa baca pasti merokok. Yang bisa baca yang enggak aja kan itu. Dan mantak bangsa ngerokok itu bisa baca tah. Teka ilmuan tak kudu ngarokok teh padahal mah geus dijelaskeun nu boga pabrik rokok ge teu daek ngarokok. Teka ilmuan tak ku urang pajar lalagaan. Pajar lalagaan tuh teka ilmuan. Asa teka ilmuan. Eta urang nyaho teh asup hate. Ilmu teh asup hate. Okos urang nyaho ilmu tasawuf kan di bibir doang teh asup hate. Eta kos kitu teh. Eta kos kitu percis. Okos kula neuleuh di Tanah Abang, keur ka Tanah Abang. Emang kieu osok kana tah ulah loba omong atuh sia. Ya ingin jelema sarua. Ka Tanah Abang. Pas liwat deket masjid. Neuleuh tukang jam teh pernah gede belah kenca tah. Kula seserian sorangan. Kunaon? Sebab eta teh aya anu zikir. Jam teh jam illallah. Aing inget lah ieu kos haji pendi cek kula ieu. Illallah teu maksud eta. Jam illallah. Gede bae gede. Kula dideleukeun bisaan jelema nyieun kos ieu. Oh, berarti haji pendi teh illallah teh kos kieu ya. Berarti kos patung teu maksudeun. Berarti kan teu jadi naon eta kos illallah kan kos kitu doang jadi di remote doang. Nah ieu ge urang di remote ku sara mal jadi wali kajian kumaha ge tapi teh ngarokok ya bagusna. Ya bagus ngarokok. Aya jelema tukang ngarokok nu ku kula dicaritakeun teh batuk bae. Carekanan ku imah sabeula. Sia batuk bae ngarokok. Geus meunang gitu batuk bae ngarokok bae. Ieu teh aing sia-sia. Lain kitu aing mah karunya ka sia. Geus batuk bae ngarokok keneh bae. Atuh kaji aing mah beuki jinganna. Atuh sia daunang ka dokter ge. Lain atuh ngarokok. Geus lah cenah ulah loba omong. Geus pes bae parem lampu. Menang 2 poe. Nyana batuk bae pan deui mah. Nya poek nya batuk bae. Aya pamalingan dek maling ka dinya. Dek maling. Barang dek maling kadenge batuk bae berarti kan hudang.
sial nya batuk bae jelema teh aing rek maling ka imahnyana titip bae batuk bae pindah nyana ka imah nu teu batuk jadi kuari malingna pindah tadi nu ka imah eta jangan nusukina ayeuna pindah ka tetanggana teh nu nyare kanan wae oh beak kabeh barang bebeja teh isuk-isuk imah aing kapalingan jak nyana teh keur main teu boga naon kapalingan eta sebenarnya mah ka imah aing deuk malingna mah ngadu ngan kulantaran aing batuk bae teh jadi neangan nu sepi mah sia aing mulai kuari mah ngarokok lah jak nyana tuh sial biasa itu jadi aya faedah teh ngarokok tapi lamun teu batuk teh jadi ieu keur carita ilmu makin loba ka nyoho makin sieun ketika ieu aya anu mandak ye dokter loba nu mbeungeun ngadahar obat dokter maning diurut cek nya ai ka pasien mah ini jangan diurut hati-hati ya kalau diurut bengkak ai nyana nama teh daekeun ngurut kuku nyana ge tuh di Haji Ining dokter diurut malulu di Haji Ining di Cipanas dokter diurut malulu wah luar biasa ai ka pasien mah awas hati-hati jangan diurut harus pakai obat efeknya diurut ini gilirannya anak tidak kena ada obat tanya kenapa dok gak mau makan obat saya tahu ramuan obat ini obat positifnya sekian negatifnya sekian ramuannya ini positifnya sekian tapi negatifnya sekian bahaya kalau ini sering-sering dimakan obat bahaya tidak ikut makin nyaho nyana makin mungkin merengket baik tidak ikut nyana mah ngadahar obat makin nyaho makin mung eta kan urusan awak nah iya kuari urusan gaib makin nyaho bahwa dunia nyelakakeun makin mundur makin nyaho makhluk bakal nyelakakeun makin mundur ulah nyen jaringan jeung makhluk makin nyaho nafsu teh bakal nyelakakeun urang kudu perangan nafsu makin nyaho setan teh atuh mubin urang kudu musuhan setan tetapi urang teu pernah kan ka arah eta berarti kan lain ulama lamun ulama makin menjadi-jadi kerjaan jadi ulama mah kerjaan dimui teu sakitu barang dimui jadi kos kitu berarti kan lain ulama eta mah bajingan tuh siapa jar aing bae kan dilaporkeun bae geus we ku mui aju mui gregeteun we ka aing lain ieu cek banse wah cenah mana bajinganana dina kitabna mana terus mah sok ngelek-ngelek tuh kan ulama mah makin loba ka nyawana makin sieun sebabna hayang ka Allah nah ini tadi diceritakeun dia masalah ulama inilah madha ilmi fikum illa liyandirikum wa lam adatikum li'ajibakum indalukul jannah faqad ghafartu lakum mantak cek dirina alhamdulillahirabbil alamin sadaya puji tangguh Allah anu mangaranan sakabeh Allah alam ala kulli hal kana seluruh tingkah anu ngajadikeun darajat sebagai penjaga lil abidin anu ngajadikeun urubat lil arifin wa kana qadil tamasa wallahu